Bismillahirrahmanirrahim. At-targhib fi ijabatil muadzini wa bimada yujibuhu wa ma yaqulu ba'dal adhan. Ieu bae nyarioskeun at-targhib. Jadi targhib teh cek urang mah hiji padamelan anu ngadorong anu ngabibita ka urang bakal dipasihan pahala ku Allah ke. Ai tarhib mah panyingsilna, ai tarhib mah pangbibita. Jika kumaha pahalana jalmi di mana aya anu adan teras anjeunna ngajawab, kumaha ngajawabna anu adan, sareng doa naon engke anu kedah diaos sabada rengsena adan. Jadi di saat aya anu adan urang kedah ngajawab, jawabanana kumaha, engke di mana rengse adan urang kedah maos doana jiga kumaha, maka dina ieu bab diuningakeun kudu ngaran ieu kitab hadis anu kahiji an Abi Sa'idil Khudri radhiyallahu anhu qala, tampi ti Abi Sa'id Khudri radhiyallahu anhu qala dawuhanana, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza sami'tumul muadzina faqulu misla ma yaqulul muadzin. Idza sami'tumul muadzina, idza sami'tum di mana ngadenge aranjeun kitu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al muadzina kajalmi anu adzan, di mana anjeun ngadenge adzan di mana wae, faqulu misla ma yaqulul muadzinu, maka ucapkeun omongkeun ku anjeun misla ma yaqulul muadzinu, saperti bahasa anu diucapkeun ku jelema anu adzan. Rawahul Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Tirmidzi wa Nasai wa Ibnu Majah. Dawuhan Rasulullah, di mana anjeun ngadengikeun jelema anu adzan, maka jawab ku anjeun saperti bahasa anu diucapkeun ku adzan. Di mana anu adzan nyebatkeun Allahu Akbar, Allahu Akbar, maka urang kedah ngawal Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, maka urang kedah ngajawab Allahu Akbar, Allah asyhadu an la ilaha illallah. Di mana aya anu adzan nyebatkeun asyhadu an la ilaha illallah, maka orangnya kedah nyebatkeun asyhadu an la ilaha illallah. Di mana anu adzan nyebatkeun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka orangnya kedah ngawaler asyhadu anna Muhammadar Rasul. Kajabi engke dina haji ala shalah, haji alal falah. Teraskeun hadisna, wa an Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma, tampi ti Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma, annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sayatosna anjeunna nguping Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Kangjeng Nabi ngadawuh kieu dawuhanana, idza sami'tumul muadzina, idza sami'tum
di mana ngadenge aranjeun al muadzina ka jelema anu adzan faqulu mislama yaqulu maka ucapkeun omongkeun ku aranjeun mislama yaqulu saperti anu diucapkeun ku adzan summa sallu alayya terus anjeun engke maca shalawat ka kami di mana geus beres anu adzan fa innahu lantaran sanyana aturan man shalla alayya sing saha jelema anu maca shalawat ka kami salatan sakali we Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad di mana orang mau salawat sakali maka dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu biha asyra sallallahu bakal ngarungsulkeun rahmat Allah biha ku salawat anu sakali teh ka eta jelema asran 10 kali lipat rahmat anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala di mana urang maca salawat ka Kangjeng Nabi sakali maka Allah engke 10 kali lipat bakal masihan rahmat kangge urang sadayana kitu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana engke geus beres adzan summa salullaha summa salu asana salu teh isalu summa salullaha terus pentak ku aranjeun ka Allah al wasilah summa salullaha terus pentak ku aranjeun ka Allah al wasilata wasilah mahiyan wasilatu huna naon anu disebutkeun wasilah di dieu maka dauhanana wasilah di dieu manzilatan fil jannah tempat anu disiapkeun ku Allah di surga fa innaha lantaran sanyana eta wasilah manzilatun fil jannati eta tempat di surga la tambagi mual aya anu pantes meunang eta tempat illa li abdin min ibadillah kajaba hiji jalmi anu janten hamba Allah illa li abdin min ibadillah kajaba hamba tina sarasawiosna hamba Allah wa arju an akuna ana huwa arju jeung ngaharepkeun pisan kami an akuna kana kajadian kami anak kami huwa eta abdi teh kitu dohan Rasulullah maka mual pantes eta wasilah eta tempat anu aya di surga teh moal dipasihkeun ku Allah kasaha kajabi ka hambana Allah maka kami ngaharepkeun mudah-mudahan kami tah menjadi hamba Allah meunang wasilah eta teh paman sa'alali al-wasilah paman sa'alali sing saha jalma anu menta keur kami al-wasilata kana eta tempat di surga dauhanana halat lahu syafa'ah maka halat lahu syafa'ah mutlak pantes pisan keur eta jelema bakal menang syafaat di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engke ieu dina doa sabda adzan engke aya kata-kata wasilah anu bieu teh rawahu Muslim wa Abu Daud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu qala tampiti sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala dauhanana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dauhan Rasulullah idza qala al muadzinu di mana ngucapkeun di mana ngomongkeun di mana ngomong al muadzinu jelema anu adzan naon anu diomongkeunana Allahu akbar Allahu akbar cek anu adzan Allahu akbar Allahu akbar faqala ahadukum
terus ngajawab salah sahijina aranjeun ceuk anu ngajawab Allahu Akbar, Allahu Akbar. Summa qala terus ngomong deui anu adzan asyhadu an la ilaha illallah. Qala ngomong deui tah anu ngajawab bahasana asyhadu an la ilaha illallah. Summa qala terus ngomong deui anu adzan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Qala ngajawab deui tah jelema anu ngajawab teh asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Summa qala terus ngomong deui jelema anu adzan hayya 'alas shalah. Qala ngajawab tah anu ngajawab ngupingkeun adzan teh la haula wala quwwata illa billah. Summa qala terus ngomong deui jelema anu adzan hayya 'alal falah. Qala ngajawab deui eta jelema la haula wala quwwata illa billah. Summa qala terus ngomong deui jelema anu adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Qala ngajawab deui jelema anu ngajawab Allahu Akbar. Summa qala la ilaha illallah. Terus anu adzan nyebatkeun dina akhirna la ilaha illallah. Qala ngomong deui ta jelema anu ngajawab la ilaha illallah. Ngomong ngajawab jiga kitu teh min qalbihi tina hatena. Jadi sing saha jalma anu ngajawab anu adzan ku bahasa nu tadi di mana anu adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar urang ge nyebatkeun Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di mana engke anu adzan asyhadu an la ilaha illallah urang oge niringan asyhadu an la ilaha illallah. Di mana anu adzan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah urang oge niringan nyebat asyhadu anna Muhammadar Rasul. Di mana anu adzan engke nyebatkeun hayya 'alas shalah maka urang kedah ngajawab kumaha la haula wala quwwata illa billah. Di mana anu adzan nyebatkeun hayya 'alal falah maka orang kedah ngawaler kumaha la haula wala quwwata. Nah dugi ka akhirna maka dawuhan Rasulullah di mana jelema bisa ngajawab anu adzan jiga bieu min qalbihi kaluar tina hatena naon jaminanana dakhalal jannah mutlak eta jelema anu ngajawab nu adzan anu bieu teh mutlak diasupkeun ku Allah ka surga. Dakhala bahasana henteu sayang hulu tapi dakhalal jannah jelema eta asup ka surga itu dawuhan Rasulullah. Tapi min qalbihi ikhlas kaluar tina mana janten nilai dina amal urang teh saetos sama keikhlasan. Ikhlas ai tarawih dia urang ikhlas teu eta kujang ipa dicirian make lakban eta teh karena Allah atau karena corona. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya begitulah kembali kan kamari teh ngaran lagi urang ikhtiar manusia, tapi kembali bahwa ikhtiar manusia teh ku para ulama dikasih nilai sekitar 30 atau 40, sedangkan anu 70 mah ayana disahadi Allah, maka tetap kurang kena ngadoa. Jadi kembali sanyana kange jalmi anu ikhlas, jalmi anu manahna bersih mah pintu ka surga teh ti mana dibukakeun ku Allah. Sampai kana jawab adzan jiga bieu geus mutlak tah dipasihan kunci surga ku Allah Subhanahu wa taala. Tenang. Jadi urang geus ka surga we lah pasti. Oh pasti eta pastina duh Allah, eta pastina tah. Anu rada Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu tampiti Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya tasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadauki Rasulullah man qala hina yasma'un nida man qala sing saha jalma anu maca hina yasma'un nida dina waktos ngupingkeun anu adzan yasma'u nguping an nida anu adzan
sing saha jalma anu maca ketika selesai rengsek ngupingkeun anu adzan naon anu dibaca Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'thu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah halat lahu syafa'ati yaumal qiyamah wa zada fi akhirih innaka la tukhliful mi'ad. Dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing saha jalmi anu maos rengse adzan Allahumma nun Gusti rabb hadhihi da'wati tammah rabb hadhihi anu ngagaduhan hadhihi dakwah ieu panggero at-tammah anu sampurna maksudna adzan teh anu ieu was-salatil qa'imah sareng Gusti anu ngagaduhan netepan al-qa'imah anu pancet adi mugi masihkeun Gusti Muhammadan ka Kangjeng Nabi Muhammad al-wasilah nabina hadis anu kadua tadi diuningakeun summa sallallahu liyal wasilah pentak kumaraneh keur kami ka Allah al-wasilah maka dina doana ati Muhammadanil wasilah ati mugi masihkeun Gusti masihan Gusti Muhammadan ka Kangjeng Nabi Muhammad al-wasilata kana wasilah wasilah teh al-makanu fil jannah nyaeta tempat anu aya di surga wal fadilah al-fadilah fadilah teh kautamian wa ba'athu sareng mugi nempatkeun Gusti ka Kangjeng Nabi maqamam mahmuda dina tempat anu terpuji alladzi wa'addah anu parantos ngajanjikeun Gusti kangge Kangjeng Nabi dina doa nu sapalina zada fi akhiri innaka la tukhliful mi'ad innaka margi saestosa Gusti la tukhliful mi'ad Gusti mah moal sulaya janjina di mana jelema maos doa anu bieu Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal fadilah wa ba'thu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad halat lahu syafa'ati halat lahu halat tina halal halat maka pantes keur jelema anu macan bieu teh lahu keur eta jelema syafaati kami maka pantes jelema anu maca doa nu bieu teh bakal menang syafaat kami nah, maka kangge urang saya tos teu kedah umaleuhan kantun urang laras ngaluruskeun manah urang kembali kanu tadi bahwa pintu surga dibukakeun ku Allah di mana-mana kangge urang ngajawab anu adzan tadi dakhalal jannah ketika urang rengse adzan maos Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah maka dawuhan Rasulullah halat lahu syafa'ati geus pasti jelema eta bakal menang syafaat di kami upami tos kangge syafaat di Rasulullah mutlak eta jelema salamat mutlak eta jelema bakal lebet ka surga kantun urang kumaha cara ngolahna anu mawi dipayun diuningakeun lamun urang nerangkeun kematian teh mengerikan nerangkeun kematian teh menakutkan eta teh saya tos sama kangge jalmi-jalmi anu doraka tapi kangge jalmi anu iman anu rajin netepan kersa maos Al-Qur'an nya sae ka batur sae ka tatangi sae ka wargi sae ka sepuh maka maot teh estuning rahmat hartosna kenapa dikatakan rahmat margi jalmi anu kitu di mana ngantungkeun alam dunya geus mutlak mereka bakal kangge rahmat Allah Subhanahu wa taala maka ketika ngantungkeun alam dunya teh lamun cek bahasa urang mah geus maneh capek di alam dunya teh geus maneh loba ieu pahala amal maneh di alam dunya teh janten urang begitu euih ka ditu teh kantun nampi pahala amal di alam dunya teh upami kangge jalmi anu tukang ibadah maka kurang saya tos sama dikumpulkan tah kudu rajin urang rajin ngempelkeun amal anu matak nyalametkeun ka urang ternyata teu kudu naon gitu udang sapeuting teu
henteu kudu menang ngaji Quran menang 100 tamatan henteu. Di mana urang ikhlas, di mana urang bersih, ketika ngawalar nu adan maca doa sabada adan kunci surga geus digantungkeun tah ya keur maneh kitu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, tampi ti Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tampi ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala hina yasma'ul muadzin, man qala sing saha jalma anu maca hina yasma'ul muadzin dina waktos rengsek ngupingkeun anu adzan benten sareng doa nu nabi ieu doana benten deui sing saha jalmi anu maos doa sabada rengsena adzan naon doana wa ana asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadir rasulah ghafarallahu lahu dzunubah ghafarallahu lahu dzunubah. Janten henteu Allahumma rabb hadhihi da'watit tammah was salatil qa'imah, tapi bahasana wa ana asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadir rasulah. Maos eta upami tadi sama anu adzan asyhadu an la ilaha illallah, maka reng seadan teh kurang wa an asyhadu kami geus sarua nyaksi yen teu aya di pangeran salian ti yen Kangjeng Nabi Muhammad eta utusan raditu billahi rabba, kami ridha billahi rabba, Allah jadi pangeran, wabil islami dina, kami ridha Islam jadi agama kami. Maka jalmi di mana maos eta setiap ba'da adzan dawuhanana ghafarallahu lahu dzunubah, Allah bakal ngahampura kana dosana. Rawahu Muslim wa Tirmidzi wa Abdullahu wa Nasa'i wa Ibnu Majah wa Abu Dawud wa lam yaqul dzunubah wa qala Muslim ghufira lahu dzambah ghufira lahu dzambuhu ghufira lahu dzambuhu kitu dawuhanana. Wa an Hilal bin Yasar radhiyallahu anhu annahu sami'a Muawiyah yuhaddisu, tampi ti Hilal bin Yasab radhiyallahu anhu annahu sayatosna Hilal bin Yasab sami'a Muawiyah yuhaddisu, anjeunna ngupingkeun Muawiyah yuhaddisu nuju nyarioskeun annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayatosna Muawiyah nguping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadau kieu, man sami'al muadzina, sing saha jalmi anu ngupingkeun adzan, faqala mislama yaqulu, terus manehna ngomong saperti anu diomongkeun ku adzan anu tadi teh, maka palahu mithlu ajrihi, misti pasti eta jelema teh bakal dipasihan pahala sapertos pahala anu adzan. Kamari parantos dicarioskeun dina sarasaeusna hadis bahwa jalmi anu adzan dibandangantunkeun alam dunya cacing bilatung moadaikeun tah. Kana jasad dan anu hartosna diuningakeun dina hadis anu kamari bahwa jalmi anu tukang adzan jasad maka dijamin ku Allah Subhanahu wa taala sehingga cacing bilatung moadaikeun. Maka kembali deui bahwa di dieu anwa hartosna anwa teh rupi-rupi Allah masihan kemudahan kanggo urang lebet kasur sapertos kieu. Biar diuningakeun bahwa pintu ka surga teh ngajawab nu adzan oge ge surga, di mana adu Allahumma rabb hadhihi da'watit tammah eta geus yakin pintu surga. Maka dina hadis anu sanesna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muningakeun bahwa al-jum'ah hajjul fuqara, jumaah teh hajina jelema anu fakir,
margi moal sadayana tiasa hajian, moal tiasa sadayana tiasa ka Mekah. Aya jalmi anu teu tiasa ka Mekah eta, aya jalmi anu teu mampu angkat ka Mekah kan itu. Maka dijamin ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun eta jelema de jumaah maka pahala nasarwa jeung haji anu tadi eta. Kersah eta kage jalmi anu alim. Al jum'atu hajjul fuqara, jumaah teh hajina jelema anu fakir. Atanapi dina hadis anu sanes diuningakeun ketika ayat sahabat anu dilaporkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa anjeunna saban netepan mau surat Ikhlas, setiap netepan mau surat Kulhu, maka dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa thuluthul Quran eta teh sapertiluna Al-Qur'an. Maka janten anekdot ketika dibalapkeun di piwarang papayun-payun namatkeun Al-Qur'an, saha anu bisa namatkeun Al-Qur'an di dieu. Dawan sapalena riwayat Sayyidina Ali ngajung pangpayunan, begitu mau surat Ikhlas 3 kali beres. Margi sakali mau surat Ikhlas thuluthul Qur'an sapertilu Al-Qur'an. Keur saha eta? Eta teh kangge jalmi anu kemampuan maos Al-Qur'ana memang di bawah rata-rata. Kumaha komo Al-Mukarram ieu ajengan anom anu lulusan Mesir kira-kira cukup maca Qur'an moal bisa keur Aceh mah. Jadi keur Aceh mah geus S2 di Mesir. Moal didikeun tah ku malaikat. Maca Qur'an 3 kali keur saha eta? Eta teh kangge jalmi-jalmi anu teu margi seueur. Jalmi terkadang anu hoyong ngadamel kasaean dina Ramadan hoyong khatam Al-Qur'an, tapi bujeng-bujeng khatam Al-Qur'an maos Yasin dia masih kene pajuliwet. Maos Yasin Pak Haji kantos ngajiin ketika ke Mekah ya. Di Mekah teh jangan ipakan banyak tulisan es krim eta. Es krim ditulisna ku huruf Arab menghajabi es krim. Maka begitu datang jemaah haji itu, waduh pangrasa di lima Yasin tadi nukieu gitu. Yasin mana? Itu tinggal kopi alif Yasin Karim. Es krim jadi alif Yasin Karim gitu. Jadi jelema anu kitu mah hajabi tah. Jadi apal teh atuh. Manehna maca Yasin gitu tamat-tamat. Begitu ngali huruf es krim alif Yasin Karim. Alif Yasin Karim padahal es krim itu. Terus aya di botol Coca-Cola. Itu geus yakin Coca-Cola ditulisna pakai bahasa Arab. Coca-Cola teh dibaca ke orang Tegal. Wah, ini kiai kangge gula. Coca-Cola jadi kangge gula itu. Padahal Coca-Cola. Nah kalau jalmi-jalmi anu karitu maka surat Ikhlas sakali yu'adil thuluthul Quran. Di mana 2 kali thulutsain. Di mana 3 kali maka khatam Al-Qur'an. Tapi modal kerja IPA yang hafid yang iki mah moal bisa eta. Urang geugeuh we kedah ti mimiti suratul Fatihah ila suratin Nas. Jadi besok kurang mulai satu acan ngaos kitab kurang maos Quran heula ini. Kurang maos Quran heula dan ngaranna di jelema ajula. Ari ajula teh guru busuh. Jadi aya 2 sifat yang IPA anu jelek di jelema. Nomor hijina ajula, ari ajula teh guru busuh hayang gerak. Hayang gerak. Udah kayak cerita mumpung ayah ya, yang Haji Burhan. Begitu sampai di Madinah, maka nggak bagi kamar kan? Wah bingung yang IPA. Aduh, iya saha iya kamar 2 anu deui ieu kontina aya keneh tapi jelema eueuh.
Begitu selesai semuanya, udah lama terasa yang haji buran itu. Si orang yang batur mah ke hotel, yang haji buran mah langsung ke masjid gitu. Lantaran amanat si mama ulah ke mana ke masjid. Selesai tepan di masjid baru pulang. Kenapa? Ayah ajula. Jadi ajula teh di saat itu abdi hoyong gerengsek gitu. Ajula. Nomor kedua nah, sifat anu awan dijalmi teh halua. Ari halua teh mudah keluh kesah. Babari haduh halah. Sok enak ieu. Kang Haji Ade timimiti dewasa we lah ulah ti leuleut teh moal inget. Timimiti dewasa Kang Haji Ade mangih corona geus sabaraha kali? Geus sabaraha kali mangih corona? Karek ayeuna. Jadi saumur-umur teh mangih corona teh karek ayeuna. Ieu urang mangih corona pakepuk jiga kieu geus sabaraha taun ieu? Geus sabaraha taun ieu corona? Karek kamari. Tapi haduh halah geus teu katulungan eta. Urang geus haduh halah keluh kesah itu sifat jalmi teh halua. Jadi jelema teh ajula halua. Tergesah-gesah babari haduh halah. Maka di dia fungsina agama teh. Kumaha supaya urang ulah buru busuk. Kumaha supaya urang ulah babari haduh halah. Maka di dia ditanamkeun kasabaran. Putar Pak Haji na TV saya ajangan haduh halah. Nya saya ajangan na TV saya haduh halah gitu. Oh, pakai buku. Nya pan ajengan juga manusia. Ajengan juga manusia. Ayekeun kieu maka aja ade eueuh ustad, eueuh ajengan jelema kabeh oge. Ari jelema teh henteu maksum, kami Rasulullah mah maksum. Aya jelema mah deuk sorbana 3, deuk sorbana 4 anger we. Haduh halahna aya, dangaranna ge jelema. Makanya Pak Haji sering nyebutkeun ulah kaget lamun aya jelema anu salah. Naon sababna? Sabab salah teh cirina jelema. Moal aya jelema anu teu salah. Jelema anu pangalusan teh lain jelema anu teu salah, tapi jelema anu daek menerkeun kasalahan. Jelema anu alus teh jelema anu daek menerkeun kasalahan, maka dipasihan ku Allah istighfar. Dipasihan ku Allah tobat. Bahkan Allah senang upami ningal jelema anu istighfar, upami ningal jelema anu tobat. Neme abdi ningal dina TV Syekh Mutawalli Syahrawi nuju ngajelaskeun dosa gede. Ma huwal kabair, maka ku anjeunna diuningakeun bahwa kabair teh anu diancam neraka ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la kabirata ma'al istighfar. La kabirata ma'al istighfar. Moal aya dosa gede lamun maneh lagi tur istighfar. Tapi wala saghirata ma'al israr. Wala saghirata ma'al israr. Hafiz wala saghirata ma'al israr teh ulah dihitung leutik lamun dosana terus-menerus dilakukeun ku manehna. Anu gede ku istighfar bisa jadi leutik, anu leutik lamun ngahantem teu istighfaran bisa jadi gede. La kabirata ma'al istighfar wala saghirata ma'al israr. Moal aya dosa gede lamun diberangan ku istighfar, tapi moal teu bisa disebutkeun leutik lamun eta dosa terus dilakukeun. Asa teu leutik tapi terus dilakukeun jadi gede eta. La saghirata ma'al israr. Jadi kembali deui bahwa urang dipasihan sifat anu dua tadi, hiji ajula, dua halua. Ari ajula teh guru busuh, khuliqal insanu ajula. Nomor kedua halua, segala rupa. Komo baheula ayeuna santri nikmat. Baheula mah atuh jadi kita aya ngaliwat beak can asak nya. Da hantem di asaan teh. Jadi bari ngaliwat karek saat di asaan teh geus asaan deui atuh ngaliwat sawada nu asaan 10. Jeung ieu cik urang cik ieu beak ka memeh. Kenapa? Hayang geura daharna eta.
baheula. Nomor kedua haluan kembali karena haluan tadi. Urang kedah nampi karena sagala rupa anu dipasikeun ku Allah. Corona teh karek ayeuna. Corona teh henteu saumur-umur. Bahkan dina tahun 2020 teh karek bulan Januari kemarin di orang Februari. Lamun dihitung di Februari, Maret, April. Can sabaraha halila. Tapi kulantaran urang babari halua, kulantaran urang babari ajula, hiji eta. Nomor kaduana terkadang urang besok ngerasa hebat. Mari kita lawan corona. Lawan corona. Astagfirullah. Dek dilawan kunaon corona bahasa teu meuni. Astagfirullah. Kita lawan corona bersama-sama. Dek ngalawan kumaha? Corona dibikin ku Allah. Terkadang pergeseran penyebaran corona teh bukan lewat manusia, tiba-tiba dipasikeun ku Allah jika kitu tah. Nyalamun model Perdana Menteri Inggris kena ku corona. Ti mana eta corona na? Da jeung RT teu papanggih. Jeung tukang beca teu sasalaman tah Perdana Menteri Inggris teh kena ku corona. Pangeran Charles kena ku corona. Perdana Menteri Kanada kena ku corona. Eta corona di mana eta? Upami urang bisa ngalawan corona mah teu kudu riweuh. Tewakan corona teh hiji-hiji tah. Tapi da ieu dipasikeun ku Allah. Upami tadi diuningakeun ku imam tarawih wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran. Tapi orang masih kena tuh percaya, ya kealusan segede corona, katinggalitan ke, kagorengan segede corona, katinggalitan, karena corona mah yakin, tapi karena dosa jeung karena kahadean mah orang, tepati percaya tak? Mayyakma, numawi dawuhan Imam Luqmanul Hakim kaputrana, ya bunay ya innaha in takum misqala habatin min khardalin, fatakun fi sahratin. Au fis samawati au fil ard yahti bi Allah. Cek bahasa orang ujang anaki lamun hidup ngalakukeun musyrik dosa ka Allah misqala habatin min khardalin sagede khardal we. Ai khardal siki nu alit pisan. Ya, di urang masih kibayem lah. Lamun hidup engke kasep ngalakukeun dosa ka Allah sagede siki bayem we. Patakun fi sakratin alungkeun ku hidup tah ka pasir, ka gunung. Supaya ulah katinggali ku jelema. Au fis samawat atawa alungkeun ka langit sida ditiup angin supaya leungit. Au fil ardi atawa ruang di jero tanah. Ya tibi Allah. Bakal ditebongkeun ka eta dosa teh ku Allah. Hartosna para ulama nu kapungkur diuningakeun dina Al-Qur'an, dosa sekecil apapun, kahadean sekecil apapun ditebongkeun ka ku Allah. Tapi urang teu percaya. Aikan corona percaya. Corona teh make miligram sampai ka ngange kain pemirada cara bisa keneh asup. Percaya teh jelema kana corona. Nah aikan dosa jeung kana kahadean teu percaya. Itulah kira-kira. Ya mudah-mudahan urang masing dipasihan kasabaran ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hartosna kembali kana tadi bahwa Allah mukakeun pintu kasayaan, masihkeun kunci surga teh kepada seluruh lapisan masyarakat, seluruh lapisan manusia. Nu mata urang ulah ngarasa jadi jelema panghebat mah, urang ulah ngarasa jadi jelema pangjagona. Upami kembali kana hadis anu kamari dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika Rasul nuju jalan ngupingkeun anu ngamandoma adan. Dawuhan Rasulullah, ieu jelema dijamin asup ka surga tukang ngon domba tah. Tukang ngon domba. Tapi lamun jiga urang sorban diamaikeun, sirah dibeungkeut ku sorban deui, make jubah gede. Teu aya kaikhlasan dina hatena, can tangtu tah bisa ngelehkeun tukang domba anu tadi. Ulah waka dihina tah tukang domba. Margi tukang domba anu tadi dijamin ku Rasulullah bahwa anjeunna lebet ka
Warwiya an Maimunata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama baina saffir rijali wan nisa. Diriwayatkan tampiti Siti Maimunah. Siti Maimunah teh istrina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu aya teh anu kakuping makom bojok Rasul teh mung dua tah. Nomor kahiji Siti Khadijah di Ma'la, nomor kedua Siti Maimunah. Siti Maimunah teh makamna anu ketika orang dongkap di Madinah mah di pinggir jalan sebelum Tan'im sebelah kanan aya dugi kayeuna henteu dirisakta ku urang Arab Saudi. Eta makamna Siti Maimunah di dekat Tan'im. Ieu dauhan Siti Maimunah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayaktasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama baina saffir rijali wan nisa. Qama ngadeg Rasul baina saffir rijali wan nisa di antawis saffir rijal barisan pamegat wan nisa sareng istri ieu di masjid. Faqala teras ngadawuh Rasulullah, ya ma'syaran nisa, hei ieu ibu-ibu, ya ma'syaran nisa, hei ieu para ibu-ibu, idza sami'tum adzana hadzal habashi wa iqamatah faqulna kama yaqul fa inna lakunna bi kulli harfin alfa darajah. Ya ma'syaran nisa, hei ieu para ibu-ibu, idza sami'tum di mana ngadengeng ke ibu-ibu tah adana hadal habasyi kana adana ieu habasyi maksudna sajidina Bilal. Ari Bilal teh abdun habasyiyun. Adana hadal habasyi kana adana ieu Bilal wa iqamatahu jeung kana qomatna. Pakunna kama yaqul terus aranjeun ngajawab jiga anu dibacakeun ku Bilal tadi. Fa innalakunna maka tetap keur aranjeun he ieu ibu-ibu bikulli harfin setiap huruf anu diucapkeun tadi alfa darajah. Alfa darajah ai alfa teh 1000 ribu. Jadi 1000 ribu teh cek bahasa urang mah sabaraha tah? Jeung ieu sabaraha? 1 juta ya. Jadi lamun ibu-ibu ngajawab kana bahasa nanu adzan maka dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa innalakunna maka keur ibu-ibu bikulli harfin setiap huruf anu dibacakeun tadi alfa darajah 1 juta derajat. Alfa itu 1000 ribu. 1000 ribu teh 1 juta lain di urang mah 1 juta. Alfa derajat. Qala Umar radhiyallahu anhu, ngadawuh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, hadza lin nisa. Gusti Rasul, alah eta kulan ibu-ibu dipasian 1 juta derajat. Pamalin rijal, upami abdi pamaget kulan bade dipasian sakumaha. Qala dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di'fani ya Umar, di'fani ya Umar, 2 kali lipat keur anjeunna Umar. Upami istri dipasian 1 juta, maka pamaget mah 2 juta kali lipat. Di'fani ya Umar, kitu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tabarani fil Kabir wa fihi nakarah. Jadi ieu kalabat hadis nakarah tepanginten dawuhanana hadis mungkar ya. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Simkuring nyerengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhan Abu Hurairah. Abu Hurairah teh hiji sahabat anu panseueurna ngariwayatkeun hadis. Margi salami na anjeun janten pembantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhan Abi Hurairah, kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, simkuring nuju kempel sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba faqama Bilalun yunadi, maka ngadeg Bilal yunadi, adzan Bilal. Palamma sakata, barang rengse eta Bilal adzana, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
man qala mithla ma qala hadza yaqina dakhalal jannah. Sing saha jalma anu ngucapkeun kana bahasa Bilal anu dieu persis jiga Bilal bari yakin dina hatena dakhalal jannah, maka eta jelema asup ka surga. Nah, jalmi anu tukang ngawal adzan we bari ikhlas disarangan kumanah anu bersih, maka dakhalal jannah. Dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu An-Nasa'i wa Ibnu Majah fi sahihi wal Hakim wa qala sahihul isnad. Wa rawahu Abu Ya'la an Yazid Ar-Raqashi an Anas bin Malik. Wa labduhu laqad dakir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayaqtasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arrasada laylatin qawluhu arrasal musafir bitasdidir ra idza nazala akhirul lail yastariha. Maksudna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arrasada laylatin anjeunna mios kana tempat pulang dina hiji wengi. Fa'adzana Bilalun hartosna ieu parantos akhir ieu parantos majeng ka subuh. Fa'adzana Bilalun teras adzan Bilal, Rasul mage bade lebat bade istirahat. Ar-rasa maksudna ar-rasa di dieu ay nazala akhiral lail yastariha. Nazala akhiral lail lungsur dina akhir wengi bade istirahat. Rasul begitu bade istirahat tiba-tiba fa'adzana Bilalun teras adzan Bilal. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teras ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala misla maqalatihi wa syahida misla syahadatihi falahul jannah. Man qala mithla maqalatihi sing saha jelema anu ngomong jiga anu diomongkeun ku Bilal eta, wa syahida mithla syahadatihi jeung manehna maca asyhadu an la ilaha illallah, syahadat jiga syahadat anu diucapkeun ku Bilal, falahul jannah, maka pasti eta jelema dipasihan surga ku Allah Subhanahu wa taala. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qala hina yunadi al-munadi Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati an-nafi'ah imasanis was-salati al-qa'imah was-salati an-nafi'ah salli ala Muhammadin warda anni ridan la saqata ba'dahu istajaba Allahu lahu da'watah. Dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala sing saha jalma anu maca hina yunadil munadi dina waktu dikumandangkeun adzan. Naon anu dibacana rengse adzan? Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salati an-nafi'ah salli ala Muhammadin warda anni ridan la saqata ba'dahu. Allahumma nun Gusti rabb hadhihi ad-da'wati tammah anu ngagaduhan ieu doa anu sampurna was-salati nafi'ah sareng anu ngagaduhan salat anu manfaat salli ala Muhammadin mugi Gusti masihan rahmat ka Kangjeng Nabi Muhammad warda anni ridan sareng mugi masihan karidhoan Gusti ka isim abdi ridan kalawan ridho la saqata ba'dahu anu teu aya bendukna deui sapantasna eta ridho hartosna abdi pasihan karidhoan ku Gusti dugi ka akhirat ulah dibeduan deui. Istajaba Allah lahu da'watah, maka bakal ngaijabah Gusti Allah kana paminta eta jalma. Hartosna jalmi anu parantos ka ridho Allah geus pasti doana bakal diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, sampitnya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna rajulan qala, saektosna hiji pamegat nyarios ke ya Rasulullah, innal muadzina yubtilunana ya Rasulullah, kaulanun Rasulullah, innal muadzina saektosna jalmi-jalmi anu tukang adzan
yufdiluna gaduh kalangkungan di abdi sagala rutina. Gusti Rasul jalmi anu tukang adzan makulan dilangkungkeun ti abdi kasayanganna. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teras ngadawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qul kama yaqul, atuh baca we kumaneh kama yaquluna saperti anu dibacakeun ku adzan. Paidan tahai di mana geus beres maneh pasal pentak ka Allah ta anu tadi teh Allahumma rabb hadhihi da'wah anu tadi teh, maka tu'ta bakal diberi maneh oge fadilah kautamaan jiga jelema anu adzan tadi. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibnu Hibban fi sahihi. Wa Nabi Darda radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, tampiti Abi Darda radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya pasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul kajantenan Rasul ngadaw kieu, idza sami'al muadzina di mana ngadengit maneh ka jelema nu adzan terus Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah salli ala Muhammadin wa a'tihi su'lah yaumal qiyamah wa kanu yusmi'uha man hawlahu wa yuhibbu an yaqulu mithla dhalika idza sami'al muadzin qala wa man qala mithla dhalika idza sami'al muadzin wajabat lahu syafa'atu Muhammadin yaumal qiyamah. Dawuhan Rasulullah di mana ngadengit nu adzan, begitu beres adzan manehna maca Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah salli ala Muhammadin wa a'tihi su'lah yaumal qiyamah wa kana yusmi'uha man hawlahu. Terus ngadangu takana eta doa teh jelema anu aya di sakiringeun manehna. Wa yuhibbu an yaqulu misla dzalik idza sami'al muadzin. Terus manehna ge hayang deui jalmi anu nguping teh maca kana eta doa. Qala dawuhan Rasulullah, wa man qala misla dzalik sing saha jalma anu macakeun kana doa Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah idza sami'al muadzin di mana ngupingkeun anu adzan wajabat lahu syafa'atu Muhammadin yaumal qiyamah, maka mesti bakal menang syafaat Muhammad di poe kiamat. Kayak gitu dawuh Rasulullah. Rawahu Tabrani fil Kabir wal Awsat wa labduhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sami'a nida qala Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatul qa'imah salli ala 'abdika wa rasulika waj'alna fi syafa'atihi yaumal qiyamah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala hadza 'inda nida ja'alahu Allahu fi syafa'ati yaumal qiyamah. Hartosna seueur pintu urang kangge syafaat ti Rasulullah tinggal ayeuna ku urang dibanding-banding dan di mana-mana ge tetap urang ngieun justifikasi hayang ngajelaskeun ka masyarakat bahwa pagawean ieu bener, bahwa pagawean ieu halus. Nah, ayeuna banding-banding ku urang kira-kira lamun urang leuleumpangan saban peuting bari teu jelas tujuan teh miluan sholawat bari ngibar-ngibar bandera di mana mimitina eta bandera teh aya nu moal bandera merah putih, aya nu moal bandera hijau, la ilaha illallah geus tu make lampu hiburinya breng ka ditu breng ka dieu cek anu maca sholawat lah urang kudu cinta ka Rasul maca sholawat, maka jelema anu getol maca sholawat menang syafaat Rasul. Kira-kira bandingkeun tah mending mana tah leuleumpangan jiga kitu jeung ngajawab muadzan bari ikhlas jiga kitu. Itu bari teu jelas teh lamun maca sholawat mah bari dibarengan ku hate nu ikhlas mah bari mayun ka kiblat boga wudu da ieu mah maca sholawat tadi jeung bari jojogeda. Terkadang aya nu bari mabok segala rupa nyumput tah manehna hayang mabok sieun ka polisi lihuan kana sholawatan milu di jero eta bari mabok. Itu bisa dibuktikan eta. Nah, maka milari syafaat Rasul teh daripada maca sholawat tempat jelas jiga kitu mending jiga kieu tah ketika urang ngawalan adzan, ketika urang maos doa sabata adzan
maka dawuhan Rasulullah pasti eta jelema bakal menang syafaat. Wa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tampi Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dawuhanana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhanana lagi. Salullaha liyal wasilah. Salullaha liyal wasilah. Salullah sal tina sa'ala yas'alu teh kan sa'ala yas'alu sal asalna non aya salat teh pentak ku maneh sal pentak ku maneh eta pahilina bahasa Arab jeung bahasa Sunda. Lamun aya bahasa Sunda mah sal teh bahasa Indonesia naon eta lain lama kan di tadi kana beuheut sal beungkeut beungna ku maneh bisa-bisa kiamat eta. Eta masalah beda deui masalah bahasa Arab. Bahasa Arab. Jadi aya anekdot kan. Aya orang Arab anu datang ke Bandung masuk ke rumah makan. Aya anu boga rumah makan teh kan orang Sunda. Nah, jeung urang Arab nanyakeun ikan laut. Ya habibi ya sayyid andak samak? Andak samak? Ai urang isuna makan samak teh amparan. Oh iya mana Bandung. Begitu naruskeun andak samak langsung kuah samak diamparkeun. Mana di dieu juragan. Urang Arabna bengong deh. Naon sababna? Sabab beda antara samak bahasa Arab jeung samak. Nah, samak urang Arab mah ikan tadi, ai samak urang Sunda naon? Eta anu kurang kedah dikaji kurang kedah diteliti bahwa di bahasa Arab teh udah astagfirullahaladzim. Ayeuna ningal upami dina media massa eta nyarioskeun antawis Salafi Wahabi sareng Sunni, Salafi Wahabi sareng Sunni. Eta teh sangat abdi mah dikenakan keegoan we. Ngarasa paling bener, ngerasa paling halus, jeung ieu tah jeung Rasulullah oge jika manehna anu papanggih jeung Rasul. Wah, mari kita kembali karena Al-Qur'an jeung hadis, kembali karena Al-Qur'an jeung sunnah. Gak usah pakai ulama, kembali karena Quran dan sunnah. Gak usah pakai ulama. Maka upami kurang dikaji eta jelema teh bodogna teh katulungan eta. Nancik yang habis bodoh murokab teh dia jahlun murokab eta. Jadi bodoh nanti bukan sebarang tingkat tetap nyebutkan anu kembali karena Quran ulah make ulama bari anu dibaca kumanehna Quran geus menang ulama. Mana Quran menang ulama teh hurufna yang iking ke upami ninggal. Mudah-mudahan ya corona cepat selesainya. Yang iki lamun ke Makkah ke masuk ke museum yang ningali Quran anu asli baheula di zaman Rasulullah moal apal tahun lagi. Jadi huruf Arab jika kieu teh geus menang ulama ya. Dod make titik di luhur, nun make titik di luhur, ba make titik di handap, ieu fathah, ieu dhammah, ieu kasrah. Zaman Rasul teh aya. Zaman sahabat teh aya. Kan eta mulai tahun 160-an ka dieu lah. Sakala jiga kitu teh. Aya ilmu nahu sehingga orang bisa baca. Maka ketika dia mengatakan gak usah pakai ulama, ai Quran anu dibaca na menang ulama. Apa teu gelo eta jelema? Apa cager eta pikiranna? Mari kembali ke ulama. Ayeuna kieu. Ieu lamun Mang Haji Apip deuk nyaritakeun jeung batur. Mari kita kembali kepada hadis Bukhari, Quran dan hadis. Hadis anu paling sahih indal ulama sahih Bukhari, nomor kaduana Muslim. Kade eta urang sing apal bahwa Imam Bukhari teh madhabna Syafi'i. Ulah salah eta. Imam Bukhari teh abad kedua katilu. Imam Syafi'i lahir tahun 150. Anu ngawitan ngadamal ieu dhaif ieu siqah. Saha Imam Syafi'i. Jadi Imam Bukhari teh ngajibna teh Imam Syafi'i tak salah. Jadi Bukhari Asy-Syafi'i
Madhabna Syafi'i Imam Bukhari teh. Mari kita kembali ke Bukhari, nya salajeng kembali ke Imam Syafi'i. Ujang teh mikir. Di dalam Bukhari teh Imam Syafi'i teh. Imam Syafi'i di jero Imam Bukhari teh, astagfirullah. Imam Bukhari kan tahun 200-an, Imam Syafi'i 150. Jadi Imam Bukhari teh kan eta ahli hadis sadayana. Dugi ka hiji waktos makir. Imam Syafi'i teh ngaos ka Imam Malik. Kenapa? Jadi Imam Syafi'i teh muridna Imam Malik teh. Tapi teu pasti eta antara guru jeung murid teh. Imam Hambali ngaos ka Imam Syafi'i. Hiji waktos kieu. Imam Ahmad bin Hanbal teh bade nyerat hadis ka Yaman. Tiba-tiba anjeunna ka Mekah heula, begitu lebet ka Masjidil Haram, masjidna teu jiga ayeuna jadi apa Masjidil Haram teh. Ninggal pemuda anu nuju nerangkeun tafsir sakitu catetanna bahasana jelas, maka Imam Ahmad bin Hanbal teh jiosna dekul ngupingkeun saha eta Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nuju ngaos di Masjidil Haram, langsung teh Imam Ahmad bin Hanbal ngaos di Imam Syafi'i. Jadi Imam Ahmad bin Hanbal teh mazhab anu ayeuna diangge ku urang Saudi eta teh muridna Imam Syafi'i ulah salah. Lamun peupeuleukeun ke Imam Bukhari eta teh muridna Imam Syafi'i, Imam Bukhari teh. Magi sagedeungeun ti anjeunna nyusunkeun hadis teh kan sabi Imam Bukhari teh belajar fikih, ahli fikih nu mawi murattab. Aya bab-babna kan aya bab berdasarkan benten sareng Musnad Ahmad bin Hanbal. Tinggal dina hadis aya al-jami', al-jami'us sahih. Al-jami' teh dua tah, Bukhari sareng Muslim. Aya sunan, Sunan Nasa'i, Sunan Ibnu Majah, Sunan Huzaimah. Upami dina kitab aya namina sunan berarti runtutan hadisna sesuai sareng bab fikih. Dikawit babut toharo, babus sholat teras, dugi terakhir kana babul jinayah. Eta sunan. Upami dina kitab aya musnad sapertos Musnad Ahmad bin Hanbal, maka eta mah nyusunkeun hadis berdasarkan rawi. Dengan bab zaman ieu upami hadis diriwayatkeun ku Abu Hurairah, Abi Hurairah sadayana teu dipengkol-pengkol, Abu Hurairah we unggul. Eta musnad namina. Di mana eta belajarna? Sadayana Imam Syafi'i disebutkeun Abul Usul. Bapak usul fikih teh Imam Syafi'i. Nu mawi cek Pak Haji kaki dadorakatna jelema nu ayeuna ngarasa pinter, ngarasa hebat, ngarasa leuwih ti Imam Syafi'i. Pada eta mah geus kasetanan eta. Bari ngajina kamari karena bahasa Arab teu pati apal, nasikh mansuh teu pati jelas, asbabun nuzul jeung asbabul urgen teu apal kabeh, apal hiji dua, tapi bisa manehna hayang mikirkeun tidak harus bermadzhab. Hartina ulah nuturkeun Imam Syafi'i, ulah nuturkeun Imam Hambali, ulah nuturkeun Imam Hanafi, ulah nuturkeun aya pan gelo eta. Tinggal urang mikir we urang. Mending nuturkeun jelema nu teu jelas kitu apa da nuturkeun Imam Syafi'i. Jadi lamun menang kemudian gak usah hati nanyun madhab sorangan tah. Mana yang hayang dituturkan gitu lah. Maka orang perpadinya kudu cerdas. Lamun ayah dina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dina YouTube dina ya dari sagem dina Facebook jelema-jelema anu teu jelas gitu lah. Teu kudu dikupingkeun antepkeun lewat-lewat urangnya. Dugi ka mana dia? Dugi kana iya pasal tuqtah gitu nya. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tambit Abi Darda radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu kana idza sami'al muadzina Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah salli ala Muhammadin wa atihi su'lah yaumal qiyamah wa kanu yusmi'uha man hawlahu wa yuhibbu an yaqulu misla dhalik
idza sami'a al-mu'adzin qala wa man qala misla dzalik idza sami'a al-mu'adzin wajabat lahu syafa'atu Muhammadin yaumal qiyamah. Rawahu Tabrani bil Kabir wal Awsat wal labdu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sami'a an-nida qala Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was salatil qa'imah salli ala 'abdika wa rasulika waj'alna fi syafa'atihi yaumal qiyamah. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala tampit Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala dauhanana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salul wasilah sallallahu lil wasilah salu liyal wasilah fa innahu lam yas'alha li 'abdun fid dunya illa kuntu lahu syahidan aw syafi'an yaumal qiyamah. Dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salu hartosna eta jamaknya pentak kumaraneh Allah ka Allah li keur kami al wasilah wasilah fa innahu lantaran sanyana aturan lam yas'al hali teu aya anu menta kana eta wasilah teh keur kami abdun hiji abdina Allah fid dunya di dunya illa kuntu lahu syahidan angin kami bakal kajadian syahidan anu jadi saksina aw syafi'an atawa kami anu nyafaatana yaumal qiyamati dina poe kiamat. Rawahu Tabrani fil Awsat min riwayat Walid bin Abdul Malik Al-Harrani an Musa bin Ayun wal Walid mustaqimul hadis fi ma rawahu an thiqah wa Ibnu Ayun thiqatun masyhur. Eta ngajelaskeun sanadna hadis dawuhan Rasulullah di mana beres nu adat sok penta mana nyuhunkeun wasilah teh anu tadi teh doa Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah teras ati Muhammadanil wasilah wal fadilah eta nu tadi teh wa rawahu bil kabir aidan walabtuhu qala man sami'an nidaa sing saha jalmi anu nguping kanu adzan faqala asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala Muhammadin wa ballighu darajatal wasilata 'indak waj'alna fi syafa'atihi yaumal qiyamah wajabat lahu syafa'ah. Ieu doa benten deui kedahna kurang diapalkeun sadayana jangka anu tadi Allahumma rabb hadhihi apa engke di mana dina hiji waktu urang apal doa ieu tah Allahumma salli ala la asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala Muhammad wa ballighu darajatal wasilata 'indak waj'alna fi syafa'atihi yaumal qiyamah wajabat lahu syafa'ah. Hatosa doa benten sara anu tadi tah maca anu tadi mangga maca anu ieu oge upami urang mapal. Wa fi Ishaq bin Abdullah bin Kaisan wa huwa layyinul hadis. Di dinya aya Ishaq bin Abdullah bin Kaisan wa huwa layyinul hadis. Hartosna layyinul hadis teh lemah hadisna. Wa an Aisyah radhiyallahu anha tampiti Siti Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayaqtasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza sami'al muadzina kana kajantenan Rasulullah idza sami'al muadzina di mana ngupingkeun anu adzan yatashahhadu anjeunna sok maos tasyahada qala ngadauki Rasulullah wa ana gitu. Atau sampai ayat Rasul mah kita kena nyebatkeun wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kan. Dira ku syahadat Rasul asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu Rasulullah mah anu mawi aya kiai eta di Jawa Timur. Dira aku cenah ayat Rasul mah ditaros ke malaikat mungkar nakir. Kayak malaikat mungkar nakir bisa kadar lah menanya Rasul. Begitu ditanya
Man rabbuka? Saha pangeran anjeun? Jeung malaikat, wa man nabiyuka? Piraku ka nabi harus wa man nabiyuka? Bahaya malaikat. Tahu model ka Rasulullah wa man nabiyuka? Mata Rasulullah boleh taros. Terasa ya ketua PBNU model Kang Said Kuyon tegelan. Bakatku hebat Gus Dur, kehebatan anak Gus Dur. Dina hiji waktos Kang Said ceramah. Gus Dur mah tepi ka ayeuna can ditanya ku malaikat. Tapi ditanggapin eta mun diserius eta. Sampai ka Ustaz Abdul Somad nanggapi Pak Haji mah serius da geuring karena kitu. Salam Kang Said, Rasul mah tepi ka can ditanya Gus Dur. Can ditaros ku malaikat. Naon sababna? Timimiti dikuburkeun sampai ka ayeuna can eureun jelema nu jarah. Padahal malaikat deuk na tengah daguan ngalingkah heula ini anu nguburkeun. Karena dina hadis sagitunya di mana geus 7 lengkah anu nguburkeun cenah. Maka dongkap malaikat gitu kan. Ai Rasul ti mimiti dikuburkeun tapi ka ayeuna can eureun nu jarah tah. Jigana eureun-eureun ku corona nih. Corona nu kaeureun bukan jeung saya keurina. Rasul Gus Dur mah tapi ka ayeuna can ditanya. Nah, urang kedah jeliknya urang oge ke depan. Maka sering abdi mengingatkan mahwal qabru naon sih mas kubur teh naon sih kuburan teh mahwal qabru anu disebut kuburan teh naon apakah ieu lamun anu disebut kuburan tanah anu dikali kuburan maka jelema anu teu di ruang binatang mah berarti teu make kuburan tah moal aya malaikat mungkar nakir mana contohna kapeung urang pingkeun aya pesawat Sukhoi anu ditawiskeun ku Rusia teh ditawiskeun ke Indonesia Sukhoi 100 penumpang dicoba sakali lulus kadua kalina nabrak gunung di Bogor eta jelema 100 tapi ka ayeuna leungit teh teu kapagi teu aya hiji-hiji acan dikuburkeun teh eta jelema teu berarti tapi ka ayeuna teh ditanya ku malaikat teu kuburanna atau jelema anu dihakan ku buaya kan aya orang ngupingkeunnya tapi anu dihakan meong gitulah atau jelema anu palin waktos di urang mah bahasana caah dengdeng cenah Gus caah dengdeng ai dina bahasa TV mah banjir bandang itu di Garut ketika banjir aya 100 apa 200 jalmi di pilarian teu kepenah sampai ka ujungna eta susukan teh mun teu diberitakeun we sampai ka ujungna teu kapangih eta mah palin berarti eta jelema teu dikubur moal ditanya ku malaikat maka isuk pagetok mah engke sahrul lamun sieun ku malaikat mungkar nakir tinggal wasiat we wasiat ka Kang Akib atawa Mang Eman puntenlah mah pangbejakeun lamun maot geus palingkeun ka Citarum ketika ditaros ku Pak Eman haru teh beh teu ditanya ku malaikat geura ku malaikat hiji brugang ke lu mah paling malaikat eunga pun nanya lagi maka urang di dia betul-betul kedah bijak berpikir naon sih anu disebut kuburan teh. Lamun kuburan hanya itu, maka jelema anu palin, jelema anu laleungit model kitu. Kamari waktu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad terakhir pesawat Lion teh anu jatuhnya aya deui Adam Air kapal kapungkur anu jatuh di Sulawesi. Paneta geus yakin eta mah. Ka jero laut eta teh kapagi tapi ka ayeuna jelema saloba-loba. Eta kitu ditanya ku malaikat teuh kuburanana di urang betul-betul kedah cerdik ma wal qabr naon anu disebut kuburan teh naon sih anu disebut kuburan teh sabab di mana-mana oge pasti urang bakal ditaros ku malaikat mungkar sareng malaikat nakir palebah dia kembali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana ngupingkeun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah
Maka Rasul dawan Siti Aisyah, wa ana. Sakedik at-targhib bil iqamah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala lauhanana kamari atas ya hadis di payunta. Idza nudiya bis salati, di mana dikumandangkeun adzan, nudiya bis salati, di mana digerokkeun bis salati kana salat. Jadi cek urang mah di mana dikumandangkeun adzan, adbar syaitan. Ini setan kalabur, setan adbar dan mundur. Hari ini setan kabur tah. Setan di mana ngupingkeun adzan teh. Lain kaburna hungkul tah anu paling bagus mah ieu. Walahu duratun hatta la yasma'at ta'din. Walahu duratun, ai durat teh angin anu kaluar tina bujur bari tarik. Lamun angin kaluar tina bujur tarik aya soraan eta durat. Lamun angin nu kaluar tina bujur eueuh soraan eta copet. Sababna teu katingali teu kadenge rusak kok irung batur. Eta irung aing baru tah copet begitu. Walahu duratun, dawuhan Rasulullah gitu. Eta setan ngupingkeun adzan ini bari walahu duratun, bari manehna cek bahasa Sunda bat deprot hitut eta. Bari lumpat. Naon sababna pangna setan kaburna bari hitut? Hatta la yasma'at ta'din, supaya urang ulah ngupingkeun anu adzan. Nah, maka Pak Haji teh payen mun ningakeun ka barudak, lamun keur aya musik, lamun keur aya naon wae, pareman heula tah di mana anu adzan. Naon sababna besi kaasupkeun hitutna setan eta. Di dieu bahasana durat. Jadi durat teh angin anu kaluar tina bujur bari aya soraan. Ngahaja eta setan teh bat betrot gitu. Ngarah naon supaya anu adzan ulah ka kuping. Maka urang ge lamun keur digarawe barudak jempekeun eta kaset teh, jempekeun eta TV teh aya nu adzan bisi kaasup soras eta hitut setan eta. Fa idza qudiyal adzan, di mana beres adzan akbala nyamperkeun deui tah si setan teh. Jadi di mana ngupingkeun adzan kabur bari hitut. Di mana beres adzan datang deui. Fa idza sawwaba taswib, di mana qomat teh. Fa idza sawwaba, di mana qomat adbaro, ini deui tah setan teh. Al hadis taqaddama wal murad bit taswib huna al iqamah. Wa an Jabir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idza suwiba bis salati futihat abwabus sama wastujibat du'a. Allah. Tampi ti Jabir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, saya pustakan jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadawkeun idza suwiba bis salati, di mana parantos qomat bari salat. Suwiba diqomatan bis salati bade salat, putihat abwabus sama, dibukakeun ku Allah lawang langit. Wastujibat du'a, diijabah dikabulkeun doa teh. Numawi di mana rengsek qomat teh urang ngadoa nyuhunkeun ka Allah. Kenapa? Sebab dirinya sa'atul ijabah. Jadi sa'atul ijabah baina adzan wal iqamah dubur kulli salawatin wa furud, setiap rengsek netepan fardu eta teh sa'atul ijabah. Kunaon atuh urang bentaran ngadoa sabab dina hate urang loba tingkah hayang. Bakal kuloba teu jelas. Ieu teh abdi teh Gusti, ieu hoyong tungtung mah teu pok ini teh. Da loba tingkah hayangna. Tapi lamun urang boga kapeuli, urang boga kahayang, tapi karena jeletut dina hate teh geus teu katingali anu sajen eta we hiji, tah eta nu disebutkeun khusyuk teh. Jadi lamun geus dina hate nancep we eta nu katingali teh. Gusti, abdi hoyong ka Makkah. Gusti, abdi hoyong ka Makkah, tapi kaciri parat teu katingali nu sajen mah eta we geus tereh tah.
tereh di jabahna di mana geus dina hatengan hiji-hijina eta. Tapi lamun masih kenyaran cabang, abdi teh motor Priyogi Gusti, mobil abdi kan tenang Gusti, alpros kan modal, sadayana we Gusti sadayana. Al-Fatihah ini, eta doa, can konsentrasi eta, can tepi kana khusuk ta doa. Tapi lamun geus beri naon sababna? Nu mawi dibere ka bingung, dibere ka susah, dibere ka ribut, saknya namakeun mamanakeun kahayang eta teh. Sabab hate urang lamun henteu dibere ka peulih, henteu dibere ka nyeri, moal ikhlas. Moal lempeng tah hate. Coba ketika orang dihina ku batur. Ketika orang direndahkeun ku batur, beak ka sagala rupa teh. Nu katingali teh penghinaan batur betul. Sendeka nancap hati ke Allah, maka hati orang eta disebutkan ittaqi da'watal mazlum. Kudu sieun kana doana jelema anu zalim. Naon sababna? Sabab jelema anu nyeri hati, jelema anu dizalim, parat hatina ka Allah. Geus teu katingali naon eta we. Tapi ka kaluar jengmat, beuli minta ka Allah teh, maka dibukakeun lawang langit ku Allah Subhanahu wa taala. Kitu doana. Wa an Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu qala tampiti Sa'd radhiyallahu anhu qala dauhanana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa'atani la turaddu ala da'in da'watuhu. Sa'atani ayat dua waktu. Sa'atani di dinya tersangis 2 jam, 2 waktu. La turaddu ala da'in, mual makin ditolak ala da'in anu ngaduan. La turaddu ala da'in, mual ditolak anu ngaduan. Non mual ditolak dakwatuhu pamintaan. Ayat 2 waktu anu doa naku Allah, pamintaan naku Allah mual ditolak. Iraha kedua waktu teh hina tuqamus salat. Hiji ketika qomat, hina tuqamus salat. Hiji dina nalika qomat. Hiji teh nomor kedua no bisabbi fi sabilillah. Bisabbi fi sabilillah. Maksudna bisabbi fi sabilillah indal istifaq fi muwajahatil adu. Bisabbi fi sabilillah dina barisan ketika orang menghadapi musuh. Ayeuna kan orang perang jeung corona ya. Salat kujang ibadah, geus kujang ibadah dibikin apa eta. Inilah barisan para pejuang menghadapi corona. Jadi orang salat astagfirullah kudu nama dipairkeun jeung ibadah. Engke di mana urang geus eueuh nya ke anak incu eta tah ibadah pernah aya corona salat tapi ka kieu tah. Tapi anu paling ngeri kieu. Anu bener anu nyeleneh teh. Mana anu bener? Ditinggal ku wae jadi Pak nu paling jujur lempeng Mang Juro. Mang Juro mah teu bisa dicarangkeun kudu rapet. Maka ketika batur carang di divisi cirian ku jangi Pak di dia Mang Juro mah teu bisa kudu ngadempet. Maka bieu geus salat isya kudu di hadir tah di dia tah barisan corona gitu. Mang Juro mah teu bisa kudu ngareneng. Eta teh jelema nu pang jujurna pang beneran. Ayo urang mah ikut kana posisi corona teh Mang Juro mah naon sababna Mang Juro bari teu apal hadis Mang Juro bari teu apal Quran ya teu apal fikih Mang Juro apa dawan Rasul teh cenah dina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad pami imam di Masjidil Haram aja hiburan setahun abdi emun eta tahun 87 aya jamaah wih di masjid bade ka bumi teh mudah ka abdi ajengan eta imam teh naon lain salat teh jauh naonan teh lain jauh istau naon ai jauh teh naon teh jadi di lempeng ke jajaran anak eta lempeng kumpul murun sugan teh minta jauh arti teh kenapa? Margi dawuh Rasulullah
di mana aya longgar teu dibisian setan kan. Urang mah pan ada sameter di bere kopnya urang. Kop. Di dieu keur aja teh. Di dieu keur aja tadi dia keur corona. Jadi urang diagehan keur corona eta. Astagfirullah, begitulah indahnya fikih, begitulah indahnya agama. Jadi di saat ketika orang salah bisa jadi bener tadi di waktu. Model ayeuna. Ayeuna apa? Anu jarang tadi dianggap bener. Alhamdulillah. Lamun teu aya corona ieu masjid ngan tinggal tilu jajar ieu. Tapi bi barokati corona. Bi barokati corona. Alhamdulillah nu tarawih pinu keneh ka tukang. Maca kalau dicarekan corona berkah ieu corona. Jadi anu salat limaan ge tapi ka sisi anu salat 20 pinu sa masjid. Eta teh dibaroti corona teh. Tapi orang sing yakin bahwa sagala rupi anu dipasikeun ku Allah moal aya anu rupa. Sagala rupi anu dipasikeun ku Allah moal aya anu melenceng. Di belakang ieu pasti aya hikmah anu bakal dipasikeun ku Allah kana urang sadaya. Kantun kurang tabah, kurang sabar, mudah-mudahan